Dua situ anu mangrupa cadangan stok cai baku Kota Bandung, yaitu Situ Cipanunjang, turta Situ Cilenca, Kabupaten Bandung, kaayananna taca normal. Kukituna stok cai PDM Tirta Wening masih kawatesan. Dina rongan mah, debit cai di eta situ anu 2 teh bakal sabihara sabihari deui dina bulan Maret nu bakal datang. Senajan geus nincak usum ngijih, debit cai di dua situ anu mangrupa cadangan stok cai baku Kota Bandung, nyata Situ Cipanunjang jeung Situ Cilenca Kabupaten Bandung, kaayananna taca normal. Kukituna stok cai PDAM Tirta Wening masih kawatesanan. Eta halte ditemrakeun ku Direktur Utama PDAM Tirta Wening Kota Bandung, Sony Salimi, nalika diwawancara ku wartawan di kantorna Jalan Badak Singa Kota Bandung. Sony Salimi ngeceskeun volume cai di eta situ anu 2 teh masih saperti luna. Dumasarkan hasil panitenan pamungkas, Situ Cipanunjang volume caina kakaranggahontal 7,5 meter, ari Situ Cilenca kakaranggahontal 2,5 meter. Masih cek Sony, dina kaya normal, cai di Situ Cipanunjang jerona tepika 22 meter, turta Situ Cilenca bisa ngahontal 7,5 meter. Baik, karena ini enggak ada. Ini kita lihat, kita potret sama-sama bagaimana cadangan air kita. Laporan terakhir barusan dari teman-teman di saat apel, di Situ Cipanunjang ini masih baru 7,5 meter tinggi airnya. Padahal mestinya 22 meter, berarti 1/3. Padahal musim hujan kalau dicatat sampai bulan Maret, tinggal 2 bulan lagi. Nah ini saya nggak tahu apa kalau terkena atau tidak. Cipanunjang. Ya, Cipanunjang Pangalengan. Debit cai di atas situ anu 2 teh di rong bakal sabihara sabihari deui dina bulan Maret 2020 nu bakal datang. Senajan Kota Bandung gumantung kana eta situ anu 2, tapi tepi ka kiwari produksi cai baku anu dikokolakeun ku PDAM Tirta Wening masih katitih normal. Yuana Kurniawan, Bandung TV.